Udah. Tah eta teh kitu, omekeun nyararengsol. Heeh, nyararengsol si Obi mah anger da tara daek kumaha ome teh. Kunaon kamu teh? Nyiap-nyiapkeun kopi ka salaki teh. Sorangan we atuh, unggal-unggal oge. Hayang we dipangiekeun wae. Unggal kakeuheuleun kamu teh. Heuleun naon? Emosi we kamu mah. Oh, dititah tadi pangmeulikeun hayang es campur da anger hararese kamu mah. Astagfirullahaladzim, ya dunungan. Kakara romantisan abang malam Jumaahnya. Emang urang teh ucing nih hari-harenya. Sayang-sayang dinya. Cek abi tadi hayang bala-bala, hayang naon, cek abi kamu teh kitu. Iya, geuningan ieu teh. Gusti nu agung. Hayang we. Nyium. Hayang we tah. Lain hayang we notong. Kunaon pagawe teh nya? Penting ke jam 12 ya. Kunci ya. Yang. Yang. Hei. Naon ya? Di luar tah, bantalna bantal kursi sarungna di luar we sarena. Ya kunaon kitu kudu di Anger luar. Da unggal-unggal oge, karek balik jam sakieu, tempo ningali-ningali nu herang, melongan batur anger ieu ka pamajikan, apa malam Jumat mah. Di luar we tah. Kela kela kela. Ganti lah baju atuh. Ieu da arah terus ieu mah. Baju ganti. Dikeun heula. Hayu atuh bae lah teh kudu diganti baju di kamar we sarena. Omong kudu di luar. Bae di kamar hayu. Hah? Hayu di kamar we. Nah, jadi kitu. Bae di kamar. Hayu. Yang di luar mung. Lo. Siap, siap. Eta we di nu kafe deket ah. Heeh, sok. Ieu mah rek nongkrong moal salah. Heeh, hayu hayu. Gagalkeun ieu mah. Siap, siap, heeh. Ah. Naon? Naon kamu teh? Rek ka mana kamu teh? Biasa. Hayu atuh. Malam Jumat ieu teh. Hah? Malam Jumat. Kumaha ieu da geus ieu? Hayu malam Jumat cek abi ieu teh. Kayak atuh ieu. Well. Ki, hampura nyeri beuteung. Alasan nyeri beuteung. Heeh, bae nyeri beuteungkeun we. Pak. Naon? Iraha itu kompor diomekeun, engke kumaha masak sahur kamu sok anger tara diomekeun. Santai-santai Mang Udeg tah geus di garasi nepi, pan geus dititah ka Mang Udeg tadi teh. Assalamualaikum. Pangbawakeun tang ka TRI, pan diinjem ku TRI, TRI geus sarua ting ngomekeun naon. Waalaikumsalam, Pak. Mana? Moal piomongkeun teh ajeng ieu. Piomongeun naon? Piomongeun naon kamu teh? Hah? Piomongeun naon? Teuing naon? Naon eta teh? Iya. Naon eta teh? Iya. Tadi si Aobi miwarang. Oke lah urang keluar. Aduh, piomongeun euy. Naon kamu teh? Piomongeun naon kamu teh? Hah? Ah. Naon eta teh nu saha ieu? Tadi sahur si Aobi da. Nu saha ieu, nu saha? Nyanak ieu nambut kutang ka TRI cenah. Kamu naon maksudna? Yang ngambek salakina? Cek abi oge ah. Piomongeun si Ama atuh tok. Duh, Gusti nu agung ieu mah. Heup, geus heup. Naon? Tang dieukeun, tang tang teh diinjem ku TRI. Dieukeun tang teh rek dianggo deui. Mohon eta nu TRI, tang TRI, namu tadi rek percaya ka akang. Dieu. Sugan tadi kamu ngomongna kumaha ka Udeg? Sanes ieu, sanes kutang, sanes. Sanes. Tang. Abi mah teu miluan nya. Aduh, punten nya. Aduh. Sok omongan kamu mah matakna sing jelas mau ngomongkeun teh ketik. Ya balikeun deui ka itu ka TRI. Teuing ah. Balikeun kitu ka TRI. Teuing ah. Sok anger kamu era. Yang kana bener. Kalah ka Mang Udeg lagi balik nya kumaha? Terus kumaha ieu engke teh? Ieu kutang TRI. Di dieu. Ya. Pan aktif nomornya ah. Aingnya kumaha tuh? Tuh kamu ah, nya Mending era ah. Itu ah nya. Omekeun gas. Udah. Tah pantau teh nu ieu, jajabkeun ka itu. Nu ieu teh? Nya nu ieu. Mohon siap. Hasil deuk aing gawean sia. Lah, nah teu maju. Nah, itu teu maju. Nah, itu teu maju. Pan teh. Astagfirullahaladzim, kunaon ieu? Di dinya eueuh gawe pisan jangan ngaheureuyan awas ah. Gawean pisan. Puas. Tuh, lepeg kieu euy. Ah ngeunaheun di dia tiis. Gaya ngepep cari tanaman tapi nah kena irung. Sigana rada-rada mun teu apaleun. Hei, Rina Nose. Keur ngepep. Saha? Lain, nah ngepep teh kena irung di mana-mana ge ngepep mah ieu teh kena biwir. Jeung eueuh haseupan segala teh bisaeun nyedotna mah nya. Naon di dinya teh? Mun ngepep, iya ngabejaan ka batur mah sabarahaeun ye ngabejaan kieu teh bae ka dinya mah gratis. Teh di mana-mana oge. Goblok. Lamun pep mah kena biwir lain kana irung di bejaan teh. Dasar legug ngaco wae nya. Naon sakali deui? Heh, pep mah kena biwir lain kana irung. Sia ka aing nyebut belegug. Sia anu belegug mah ieu mah inhaler paragi irung. Kalau kanyarekan urang Garaneng ah ieu. Oh, lain ah ngaco mah nya ngepep kena irung aya urang. Nya geus teu nyaho nya nyebut belegug ka urang teh. Keur kieu moal ieu. Naon di atuh ieu mah ieu da teu nanaon mah normal ah. Eta selang kematian aya aya deui wae. Ieu mah paragi irung tah paragi ieu lain paragi ngepep. Ai sia ja ieu teh bulan puasa kudu ngepep, batu batal lain puasa. Kumaha nya ah di bejaan teh. Nya dasar bedegong geus geus budeg. Bedegong deui hese diomongan api omongan wae jelema teh. Naon hayo. Iya geus meuli ganas di eta Pangkas Ratu geuningan hayang nu seger nu seger meuli ganas seger pokona mah. Lumpat ti ditu ka dieu teh saukur laporan panas hayang meuli kulkas 2 pintu ningali batur. Kulkas. Nah, meuni kitu-kitu teuing anger sok anger. Lain, ih ieu mah ganas lain kulkas 2 pintu ganas ngagarantung geuning hareupeun Pangkas Ratu geuningan ngagarantung. Astagfirullahaladzim, ya Allah, boga majikan kieu-kieu teuing. Ye. Tong sok panasan. Rek batur meuli kulkas 2 pintu, erek meuli motor, rek meuli imah. Cicing we, kudu ngayaan, kudu ningali kaayaan salaki. Ya Allah, pasian abi kasabaran menghadapi suami yang saliweng ini. Heueuh, da dinya mah sok panas baranan geuningan. Tak cicing di imah ulah ulin geura. Ini mah dicaekan wae teh salah oge dah. Cik di dinya nu boga celina tah rada jeprut. Panas baranan gitu, anger da. Maneh nu mayar, urang mah teu boga duit. Teh, ih kemana sih Teh Ajeng kemana aja lemahnya? Kurang terek rusuh deh rek minta anter. Ah, si udah ieu mah geura. Ah, moal kadingin kela. Ieu. Hei. Cekelan. Naon mah anu kieu? Cekelan heula penting. Da urang mah teu torek. Ih, cekelan heula, cekelan. Anter. Ka mana? Ka Banjaran, penting ieu mah. Ke Banjaran? Heeh. Iraha? Ayeuna. Isuk. Ayeuna. Nya hayu atuh. Alah, make helm moal aya polisi kitu. Moal meureun ah, anjir. Mang, mang, aya polisi, Mang. Mang, mang aya polisi. Aya polisi, Mang. Ih, nah, nah, kalah ka sisi. Naon atuh jeung nitah ka sisi? Aya polisi lain nitah ka sisi. Alah, tuh aya polisi lain ka sisi. Ya Allah, keur gawat kieu teh nya jabaring selang teh di bawah deui. Ah, ka Banjaran teh rek meuli kawat. Pan atuh di puter balik, puter di balik. Material oge atuh kawatan padahal mah. Jauh-jauh ka Banjaran segala. Itu aya polisi tempo. Ah, aing mah beunang ka dieu ngadeukeutan. Ah, geus kan ditilang cak aing ge. Ah, gara-gara di dinya kelakan nyisi lain puter balik tadi teh. Pak. Iya, Pak, kadinya sakedap dan teu moal tebih-tebih. Atuh daga-daga kurang mah maju lain kelakan nitah ka sisi segala. Maneh nu mayar, urang mah teu boga duit.